Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Azizil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana sayyidu waladi adam yaumal qiyamah wa awwalu man yanshaqqu anhul qabru wa awwalu syafi'in wa awwalu musyaffa'. Wa qala aidan, syafaati yaumal qiyamati haqq, faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Wa qala al ulama, i'lam anna wiladatahu sallallahu alaihi wasallam a'zamun ni'ami alaina wa wafatahu a'zamul masaibi lana. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-mukarramun, para alimil ulama, para habaib, para kiai, para ajengan, para kesepuhan, oke segenap tokoh masyarakat anu sadayana kusim kuring sangat tepi hormat, wabil khusus sahibul bait anu dina ieu kesempatan mantena janten lokomotif karena terselenggarana ieu acara tasyakur bin nikmah sekaligus ta'ziman wa takriman wa mahabbatan biwakti maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam anu sadayana kusim kuring sangat tepi hormat. Oke, mudah-mudahan kuwasilah perjuangan marantana sadaya sing janten sababiyah karena ditambih-tambihna kemuliaan di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya robbal alamin. Aparatur pemerintah baik sipil maupun ABRI, wabil khusus anu hadir dina ieu haflah anu insyaallah mubarakah indallah, anu sadayana kusim goreng sangat tepi hormat, khususil khusus anu paling spesial kasadayana jamaah ahli pangaosan, ahli muludan anu tangtos parantos berjuang
nahan kacapek, berjuang nahan katunuh, termasuk berjuang ninggalkeun hanca masing-masing sinetron anu sok biasa ditonton ku ibu sadayana. Sok nonton sinetron ibu, terutama hapunten bilih ibu khususna wengi ayeuna tetiasa ninggal update berita di keluarga Lesti sareng Bilar. Urang Bandung heboh ketika terjadi pertengkaran seorang suami istri, padahal jauh cicingna di Jakarta. Urang dia duka wawuh duka henteu kasih Lesti. Wawuh henteu ceu. Pernah dulur sanes. Nah atuh urang dia make kudu ngilu riweuh. Ya pabelit ya teh mikna. Aduh kumahanya. Nah urang dia make kudu ngilu riweuh ceu. Diburuhan ku Lesti, dihadiahan naon ku Lesti make ece ngilu ngaduakeun ka si Bilar anu goreng, majarkeun si Bilar sing katabrak aya nu kitu aya, si Bilar sing dipenjara seumur hidup aya, si Bilar sing tikus stroke aya. Padahal urang dia wawuh oge henteu jeung si Bilar, panggih teu pernah. Yang dikecewakan Lesti, yang dicekik Lesti, nu dibanting ke toilet si Lesti, nu dianjing-anjing, nu digoblok-goblok si Les. Nah orang dia make kudu ngilu riu. Saya awon upami orang dia ngaduakeun goreng ka si Bilar. Saya awon. Nanaon. Nanaonan aku make ngaduakeun. Tiba-tiba Allah ngeresakeun ngalungsurkeun hidayah, sok sanajan geus dikecewakeun, sok sanajan geus dicarekan, sok sanajan geus dibeakeun duitna, sok sanajan geus dicekek, tapi Allah ngalungsurkeun hidayah ka Lesti. Nu tadina geus dilaporkeun ka kepolisian, tiba-tiba Lesti nyabut deui laporanana. Urang Bandung riweuh deui wae. Leres bahwa orang dia disogok ku si Bilar. Nah ayeuna jadi beak nyarekan ka Lesti, naon urusanana? Naon urusanana ece? Nu paling parah karunya mah Pak RT. Teu tua teu dosa teu itu teu ieu tapi disalahkeun RT. Tepikeun ka di kade-kade eta RT. Leres teu? Da buktina KDR aya KDRW KD Lurah aya RT disalahkan. Kenapa ini bisa terjadi? Urang Bandung ngilu riweuh karena urusan si Lesti. Al Imam Ibnu Hajar Al Asqalani dina kitab Nasohul Ibad ya teh padahal jadi hese ngalengka saur mantenna tuba limangkana akluhu amiron wahawahu asiron. Berbahagialah he orang Bandung, orang soreang, manakala orang soreang mampu menjadikan akal sebagai raja dina dirina. Wahawahu asiron, dan hawa nafsu dijadikan terpenjara dina dirina. Wawailun limangkana akluhu asiron, cilaka orang soreang, cilaka orang Bandung, cilaka orang manapun manakala eta jelema ngajadikeun akal sebagai terpenjara sementara hawa nafsuna dijadikeun raja. Kenapa orang Bandung ngilu riweuh ka Lesti? Kenapa orang Bandung ngilu nyarekan ka si Bilar? Sadar atau tidak? Karena ibu bapak tidak mampu mengelola hati dan jiwa. Betul. Perasaan nu mangkeheulkeun terkontrol nu akhirna nu padahal ngaduakeun goreng teh
ketika Lesti ngahampura saya awon nah orang dia makin jadi kehel kasih Lesti nah mah jadi kehel ngahampura ka batur nu geus ngeuring saya awon nah atuh maka jadi kehel. Kenapa kita malah jadi marah ke si Lesti? Karena ketidakmampuan mengelola hati, karena ketidakmampuan mengelola jiwa di saat perasaan, di saat nafsu yang menjadi raja, sementara nafsu tidak bisa membedakan mana yang baik dan mana yang buruk, sehingga goreng oge ngaduakeun batur kabeh ngadaruakeun goreng, alus oge Lesti ngahampura digogoreng kurang dia. Naon sababna? Sabab teu bisa ngendalikeun padahal saur Kangjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, salah satun yaumal kiamati yuhsabu hisaban yasiro. Tilu golongan seandainya orang Bandung mampu menguasai dari tiga hal ini dijamin oleh Allah saur Kangjeng Rasul, ketika di yaumil hisab, ketika di akhirat akan mendapatkan penghargaan di hadapan Allah dengan hisaban yang sangat enteng. Nomor kahiji saur Kangjeng Rasul, tu'ti amman haramak, jadilah orang yang mampu, yang bisa memberi terhadap orang sekalipun orang lain pelit terhadap kita. Urang masuk licik ece hayang disebut bager tapi mampu mere teh ka jelema nu sok mere nya leres teh bisa mere ece kanu pedit, bisa mere kanu pedit tara. Urang mah sok bager teh kanu bag, sok pura bere teh kanu bag, mere ka tatangga peda tatangga mere ka ur. Ketika aya tatangga pelit ka urang gesok ngilu jadi pel. Contoh salakina balik di Jakarta cek salaki teh kom ka Cekokom, salakina pamajikan yang ngaranna Kokom. Aya Cekokom aya maksudnya hirup kene Cekokom ada di Garut Pangaran Kokom teh geus marao aslina hirup kene. Alhamdulillah, mudah-mudahan Cekokom sing panjang yuswa salamina amin. Tapi ket kabeh urang sorean geus marao tinggal Cekokom. Cek salakina kom naon di dia nyebat ka bojok? Nyebat ka bojok Yaya bebek bebas bade nyebat kumaha ge mangga terserah kan kade ece bisi ka salaki nyebut ngaran tarkul adab dosa eta teh teu sopan. Salaki ngaranna Harun runtah atuh jadi runtah. Sok nyian kesepakatan jeung caroge bade nyebat mamah mangga, bade nyebat papah mangga, bade nyebat yayang silakan. Kan sim goreng hanya memberikan pesan saran, ulah nyiar pi omongan tatangga. Kumaha nyiar pi omongan tatangga teh ka pamajikan nyebut mami, ka salaki nyebut papi. Ari pagawean ngaramet, pantelu cumanya papi ngaramet, manya mami ngaramet. Papi doakeunnya cenah mami bade ka mana pan bade kuli ngaramet. Sami cenah papi oge pan eta teh bade kuli macul cenah. Heuh urang silih doakeun we cenah mah teh disireun ku orai sawah. Ke tatangga bakal maromongkeun tingali cenah itu si papi keur macul, si mami keur ngaramet. Ke begitu balik teh bakal ngarumpul we tatangga. Marulih papi. Ibu bapak sadar kusim kuring dari rawat salakina kom atau nyai bere cenah tatangga karunya saha itu cenah cepopon aku naon gitu mengkaning salakina geus lila cenah teu balik ti panyabaan pan urang mau oleh-oleh loba kumaha cek Cekokom entong kang entong sia eta mah koret kumaha gitu geuning baheula basa salakina balik ti panyabaan ka urang teu mere Cekokom cepopon teu mere ka Cekokom naon ngaranna kor ai Cekokom teu mere ka cepopon atuh sarua urang masuk bager kanu bak
sok racun merete kanu sok mer, dan itu pasti semua orang mampu. Kenapa? Ketika baginda Rasul mengingatkan sahur Kangjeng Rasul, hebat orang Bandung, hebat orang Soreang, manakala sudah mampu menjadi orang yang bisa memberi terhadap orang yang sekalipun koret terhadap kita. Betul, betul, betul. Siap bager kanu koret, siap, siap bager kanu koret, siap. Sehingga peringatan ti Kangjeng Rasul, malam yarham rajulasu fahuwa aswa, sing saha-saha jelema nu teu nyaah kanu goreng maka hukumna leuwih goreng. Mafhumna, sing saha-saha jelema nu teu nyaah kanu koret, teu bager kanu koret, maka hukumna leuwih kor. Hukumna leuwih kor. Sebab dosana dua. Hiji dosa koret, dua dosa dendam. Jadi lamun nu teu nyaah kanu koret, hukumna lebih koret. Teu nyaah kanu goreng, hukumna leuwih goreng. Teu daek bager kanu koret, hukumna leuwih kor. Beri kaonangan Kang Haji. Sabaranya cenah ngamplok ka Pak Haji, cenah engke pan kaonangan. Ari baheula cenah basa urang hajat. Pak Haji sabaranya ngamplok ka urang. Mun teu salamat cenah 100.000. Heuh, engke cenah urang sakitu. Aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Atuh lain bager eta mah mayar hut. Sementara konsep di baginda Rasul, jadilah orang yang istimewa. Keistimewaan orang ketika sudah mampu memberi sekalipun orang lain pelit terhadap kita. Ibu bapak sadayana geus kuring depi hormat, perjuangan urang sadayana khususna wengi ayeuna ketika sinetron ditinggal, kapena dita, tunduhna dita, sadayana dikorbankeun demi membuktikan, demi ngalahirkeun, hoyong ngabuktikeun bahwa urang sadayana sami-sami ngiring bingah karena waktos dipedalkeunana junjunan urang sadayana yakni Kangjeng Nabi Muhammad. Cinta ka Kangjeng Rasul ece cinta? Cinta ka Kangjeng Rasul? Cinta sejati apa cinta palsu? Serius? Iya lamun dibanding-banding cinta mana ece jeung kacaroge? Nutan Gadut dong ngajawab. Berkah maulid mudah-mudahan Nutan Gadut engal nikah. Amin. Cinta mana ece sareng kacaroge ece? Lamun dibanding-banding punten ece ieu sami nu hadir sadayana cinta ka Kangjeng Rasul. Cinta ka Kangjeng Rasul. Lamun dibanding-banding cinta mana ka Kangjeng Rasul sareng kacaroge? Punten, Kangjeng Rasul bade disimpen heula abdi bade nguji cinta ka urang dieu. Kacaroge cinta? Cinta sejati apa cinta karet? Sejati apa karet? Ci lamun caroge teu damang bade dilandongan moal. Lamun caroge tiris bade digeugepan moal. Lamun caroge lapar bade dibasihan tuang moal. Lamun caroge teu damang bade dilandongan moal. Lamun caroge maot rek di baturan moal. Katanya cinta sejati, yang padahal konsep cinta sejati itu sehidup sapapait. Kenapa ibu tidak berani, tidak bisa, tidak mampu menemani suami kita di alam kubur? Berarti cinta sejati nate bo sigan Kang salakina maot pamajikan teh meni ngakuku ku ngapoe unggal peuting kunaon cenah salaki abdi meni tega-tega teuing sampekeun ka wali nyalahkeun ka Allah. Ya Allah Gusti kunaon salira meni tega ka abdi, salaki abdi ngora keneh, salaki abdi jajal keneh. Nah ari salaki tatangga geus kolot bari geuningan wae meni teu pae. Jika nu cek eta foto diajak ngobrol, didungdak deng-deng akang kunaon cenah akang. Coba bayangkeun kumaha lamun eta foto ngicep. Wani keneh nangkep moal. Tengah penting jejeritan. Ya Allah,
abdi teu kiat Gusti sono kanu jadi caroge abdi Gusti tepangkeun deui abdi sakedap Gusti pan ari tengah peuting mah saatul ijabah ceuk ceceritan tengah peuting akang ya Allah tepangkeun deui abdi sakedap Gusti teu kiat sono ka caroge abdi tiba-tiba jam 1 peuting Mama Cici jawab sing jujur salaki nu geus maot datang ka imah rek disampeurkeun apa rek lupa berarti cinta sejatina teh watul nyungsep langsung eta ge kana kasur bari ditutupan ku bantal Gusti cenah Gusti mah mini guguan atuh abdi mah heureuy we Gusti pan belegu eta teh. Ketika bicara cinta sejati ternyata hanya indah dikatakan di dalam sinetron, hanya indah dikatakan di dalam film. Hakikatnya cinta sejati yang konsepnya sehidup semati tidak ada. Betul? Betul. Ibu lamun aya malaikat Israel sumping ka bumi ibu bade nyabut nyawa kedah milih mending caroge heula mending urang heula. Pan mending salaki heula. Leres teu? Leres teu? Jadi dibalik kasih sayang ibu ternyata dibalik itu semua ada doa tersimpan yang begitu radikal, begitu ekstrim. Ngaduakeun salaki. Allah naudzubillahi min. Cinta sejati ada, tapi hanya berlaku ketika cinta ibu dan bapak terhadap Allah dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiji waktos Kanjeng Rasul nuju khutbah. Isi daripada khutbah baginda Rasul menjelaskan tentang perihal kiamah. Bagaimana dahsyatnya kiamah, bagaimana repotnya menghadapi hari kiamah. Ketika semua orang dibangunkan dari alam barzah atau alam kubur, semuanya menuju ke yaumil mahsyar, menuju ke padang mahsyar. Dari mulai umat Nabi Adam ila yaumil kiamah lempang kabeh menuju alam mahsyar. Dimulai aya nu lempang make suku, aya nu lempang make leungeun, aya nu lempang make sirah ece, aya nu lempang make awak gugulitikan. Kembali karena amalna masing-masing. Apalagi ketika semua orang menunggu di alam mahsyar yang bukan setahun 2 tahun, ribuan tahun menunggu keputusan di alam mahsyar. Akhirna eta jelema bakal dipanggil saurang-urang, saurang-saurang. Kanjeng Rasul begitu semangat, begitu menghayati. Para sahabat anu ngopingkeun sadayana sami stres, galau. Kenapa galau? Karena semua orang sadar tidak ada satupun yang akan mendapat, tidak ada satupun yang punya jaminan akan selamat di alam kubur. Tidak ada satupun yang punya jaminan akan selamat di yaumil mahsyar. Tidak ada satupun yang akan bisa selamat di yaumil hisab. Apalagi ketika harus menjembatani yang namanya siratal mustaqim. Nangis para sahabat, nuju sibuk, nuju husuk-husuk na Kangjeng Rasul. Tiba-tiba aya orang Arab Baduy, orang Arab ngan orang kampung, orang jauh. Tiba-tiba si Arab Baduy ngacung, "Ya Rasulullah, mata sa'ah ya Rasul." Gusti, engkau ini lucu Gusti. Ya Rasulullah, engkau lucu. Dari tadi cerita tentang kiamah, tapi engkau dari tadi tidak pernah menjelaskan kapan terjadinya kiamah ya Rasulullah. Mata sa'ah ya Rasul, iraha atau Gusti sing puguh kiamahna. Apakah seminggu lagi, 10 tahun yang akan datang, 1000 tahun yang akan datang? Kapan ya Rasulullah? Para sahabat luas sadayana. Punten improvisasi ieu mah nya. Goblok, tolong, si bebel, si kehet, teu sopan, bau. Kanjeng Rasul nuju nyarios husu-husu. Eta rek kamarana Ceu Kokom jeung Ceu Imas. Ceu Poponnya eta. Sami koho sadayana. Sebab dianggap tidak sopan, tarkul adab, apalagi terhadap baginda Rasul. Hanya tidak mampu berbuat apa-apa ngan diraha teh we geremet. Awas, engke sia ku aing dicabok, engke sia ku aing diteul. Wah, bakat ku nafsu.
Kanjeng Rasul tidak menjawab. Ibnu Abbas yang meriwayatkan, Ibnu Abbas bin Malik menceritakan bahwa ketika itu terjadi, si Arab Baduy bertanya kepada Rasul. Ternyata Kanjeng Rasul tengah waler. Para ahli hadis menganalisa kenapa baginda Rasul tidak menjawab. Aya nu analisa pedah Kanjeng Rasul lam yasma henteu nguping. Aya oge anu teu ngup, aya oge nu analisa bahwa Kanjeng Rasul tengah waler teh pedah pamang nuju khutbah. Akhirnya dilanjutlah khutbah 2, 3, 4, 5 menit kemudian tiba-tiba si Arab Baduy ngacung deui wae. Ya Rasulullah, mata sah ya Rasul, iraha atuh Gusti kiamah sing puguh meh jelas pikirna. Kanjeng Rasul nemeh ngawaler. Qala saur Kanjeng Rasul, ma adat talaha, he Baduy, naon persiapan anjeun keur ngarepan kiamah? Anjeun geus wani-wani nanya iraha datangna kiamah. Kumaha ceuk si Arab Baduy, ya Rasulullah, ma a'dattulaha min kathiri sholatin wala saumin wala sodakotin, lakinnani uhibbullaha wa rasulah. Ya Rasulullah, saya siap menghadapi kapanpun datangnya kiamah. Jangankan tahun depan, jangankan 10 tahun yang akan datang, jangankan 1000 tahun yang akan datang, andai kiamat terjadi hari ini, saya siap menghadapinya. Ma ada talah naon persiapan anjeun? Saur si si Baduy, ya Rasulullah, saya siap menghadapi kapanpun datangnya kiamat. Ari panitia loba aya budak heureuy nu nyarek ieu teh. Calik dah. Ya bisa didoakeun sing burut geura. Ah, siap burut, rasa burut. Hoyong burut, hoyong. Apal burut. Pada kajut sabelah. Sahur si Arab Baduy, ya Rasulullah, saya siap menghadapi kapanpun datangnya kiamat. Karena dalam hatiku, dalam jiwaku ada rasa cinta yang begitu dalam terhadapmu ya Rasulullah, sehingga mengalahkan cintaku terhadap apapun yang ada di dunia ini. Subha kumaha walarna Kanjeng Rasul. Para sahabat sadayana sami molohok penasaran apa yang akan dijawab, apa yang akan disampaikan oleh baginda Rasul ketika si Arab Baduy menyampaikan bahwa ternyata modal kesiapan menghadapi kapanpun datangnya kiamah karena dalam hatinya ada rasa cinta yang begitu dalam terhadap baginda Rasul. Kumaha saur Kanjeng Rasul, almar'u ma'aman ahabba, seseorang akan bersama-sama dengan yang dicintainya. Wa fi riwayatin dina riwayat nu sanes saur Ibnu Abbas meningakeun anta ma'aman ahabba, anjeun bakal babarengan jeung nu dipika cinta. Jelas baginda Rasul yang menjadi sayyidul arabi wal ajam, sayyidud dunya wal akhirah, sayyidul anbiya wal mursalin, yang menjadi kekasih Allah. Ketika baginda Rasul nanti di akhirat sudah pasti kemuliaan yang tertinggi yang akan baginda Rasul raih dari Allah, karena beliau adalah orang sosok yang menjadi kekasih Allah, yang dimana ada lafaz Allah, pasti di pinggirnya ada lafaz Muhammad. Betul? Ibu lamun ibu menyimpan lafaz Allah, pasti di pinggirnya ada lafaz Muhammadnya. Leres. Seorang manusia yang sudah menjadi kafir 80 tahun lanjut dapat hidayah ketika mau ikrar masuk Islam, baca la ilaha il tanpa dibarengi dengan Muhammad Rasulullah, teu sah Islamna. Urang dia sholat ibadah yang paling sakral, kalau di dalam sholatnya tidak membaca sholawat kepada baginda Nabi, teu sah sholatna. Karena maca sholawat itu adalah salah satu rukun, betul, rukun sholat ngan rukun qauli, aya rukun fi'li, aya rukun qauli.
begitu dihargai, begitu dimuliakan oleh Allah. Ketika seseorang mencintai Rasul, pasti akan bersama-sama Rasul, berada di surganya Allah Subhanahu. Cinta ka Kanjeng Rasul sing yakin. Lamun tadi seueur keneh nu ngajawab cinta keneh ka caroge daripada ka Rasul, coba ayeuna bari ditaros. Cinta mana ka Kanjeng Rasul sareng ka caroge ece? Nah haminya asa nu ragu-ragunya cinta teh. Cinta ka Kanjeng Rasul. Cinta ka Kanjeng Rasul. Cinta, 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 cinta. Yakini dalam hati, karena itu hakikat daripada cinta sejak. Cinta saja, sehingga sahur Kanjeng Rasul, la yu'minu ahadukum, teu sampurna imana orang soreang, teu sampurna imana orang Bandung, teu sampurna imana sakabeh jelema ketika eta manusia tidak mampu menjadikan baginda Rasul sebagai orang yang paling dicintai. Sekalipun perbandingannya dengan suami, sekalipun perbandingannya dengan istri, perbandingan dengan anak orang tua sekalipun, jadikanlah baginda Rasul menjadi sosok yang paling ibu cintai. Cinta, cinta, nyaan. Standar cinta ka Kanjeng Rasul aya rahasiana, aya rahasiana. Tidak bisa asal cinta tetiasa. Cinta tapi ka mana men, ongkos cinta ka Mang Asep tapi babarengan jeung Mang Maman, aya nu kitu, aya nu kitu ngaranna cinta sanes. Saur ulama dina kitabna Shahihul Ibad, mantenang ada mas standar manidaa hubban nabi, sing sahasa urang soreang nu ngaku cinta ka Kangjeng Nabi, sing sahasa urang Bandung nu ngaku cinta ka Rasul, tapi tidak pernah mau mengikuti karena sunnah na Kangjeng Rasul, tidak mau mengikuti karena sunnah na Kangjeng Nabi. Maka saur eta ulama, cintana orang Bandung tebo ngaku cinta, jangankan 1, 2, sekalipun 1.000.000 kali tiap hari, tapi kalau tidak diiringi dengan mengikuti sunnah na Kangjeng Rasul, maka cinta nate bohong. Di antara sunnah dalam kehidupan yang pertama sahur Kangjeng Rasul, jadilah manusia yang mampu memberi terhadap orang yang sekalipun pelit terhadap kita. Keun bae batur pelit ka urang, keun bae batur goreng ka urang, keun bae batur tara makere ka urang, nu penting asal ulah urang kabat, nu penting urang kudu bager kabat. Lamun urang rek bager nungguan heula batur bager ka urang, kumaha lamun batur teu bager-bager? Coba leres teu? Piraku batur rek kana neraka ku urang rek dituturkeun, bade dituturkeun, bade bager kanu pedit, siap bager kanu koret, siap nanti ngajarawab ieu teh pati yakin ieu teh, siap bager kanu koret. Ibu lamun batur koret ka urang rugi naon urang? Hah? Lamun batur koret ka urang naon rugi urang? Palingan atuh da culametan hayang we diberes ya cuma. Gara-gara watak jelema selalu hayang diberi, ketika aya bantuan pemerintah, aya BLT, bantuan naon ngaranna? Langsung tunai, eta teh keur orang miskin kabeh ngadadak ngaraku miskin. Betul ngaraku miskin, imah gedong boga motor boga mobil, ngaku miskin dah hayang diber. Aya nu kitu, aya nu kitu, aya nu paling parah teu nyaona naon, nu tadi nu paling beak dicarekan teh R matak Pak RT tong hariwang tong salempang, sok sanajan jabatan panghanapna, tapi sangat mungkin di hadapan Allah engkau bisa lebih mulia. Betul, amin ya robbal. Pak RT bisa lebih tiheula ka surga natibatan presiden, amin gitu aja. Mana ibu RT di dia, mana Bu RT?
Mudah-mudahan Pak RT sing panggeulana ka surga, amin amin ya robbal. Ngan wayahna Pak RT lamun hayang pangheulana ka surga berarti maot tage kudu pangheula. Da moal bisa ka surga lamun teu maot heuh. Mending ti heula mending paneuri ka surgana. Can ke acan geus jadi ragu. Kumaha teh ngaji teh asa kalah jadi lalieur. Saur Kanjeng Rasul nomor kedua, tasilu amman qata'ak. Standar mengikuti baginda Rasul di dalam berakhlakul karimah. Jadilah orang yang mampu menyambungkan silaturahmi terhadap orang yang sudah memutuskan silaturahmi terhadap kita. Bahasa sederhananya maki ece. Jadilah manusia yang mampu tersenyum, bisa seri ka jelema nu jamedud kaur. Keun bae batur goreng ka urang, betul? Keun bae batur jumedah cemedud ka urang, keun bae batur geheul ka urang. Nu penting asal ulah urang jumedah jamedud ka bat. Da tugas di Allah, urang teh kudu bager ka bat. Teu boga tugas kudu maksa batur kudu jiga ur. Ibu lamun dicarekan ku batur nyeri moal. Lamun diomongkeun ku batur nyeri na moal. Lamun dihina ku batur nyeri moal. Naon anu nyeri? Hate. Pertanyaanna ci ari nyeri hate jika kumaha bentukna? Bocor. Bocor hatena. Soe. Engke mah sakali-kali cobian. Lamun ece dihina ku batur terus nyeri hate gancang bawa ke dokter. Kira-kira dokter bakal mere obat naon? Paramek. Ulan? Oh cenah paramek mah kangge bapak-bapak atuh cenah Pak Ustad. Kangge istri mah kedahna ge paratol. Aya obat paratol. Duka kunaon da? Produksi di Indonesia loba berpihak ke awewe. Ngan awewe. Di sisi lain bagus. Ibu begitu dimuliakan, ibu begitu hebat. Jangankan di hadapan manusia, di hadapan Allah pun ibu begitu mulia. Ketika salah seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, siapa yang paling pertama harus aku hormati?" Kuma jawabna, "Ummuka." Lajeng sadi Gusti, "Ummuka." Lajeng saha Gusti, "Ummuka." Ibumu, ibumu, ibumu. Lajeng sahadi Gusti nu kedah dihormat ku abdi, "Summa abuka," kakara bapamu. Ibu, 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 kakara ba. Jadi ibu sabaraha? Tilu. Bapak sabaraha hiji? Hiji. Ibu tilu, bapak hiji. Satuju Pak? Bapak satuju. Ibu tilu, bapak hiji satuju. Ibu-ibu kumaha? Nah, pada ibu nu ngitung nage ummuka sabariji, ummuka sabariji, ummuka terus tilu, summa abuka. Bapak sabariji, hiji. Ibu sabariji. Baik terus kumaha deui atuh? Memang gitu. Betapa mulia kaum ibu di hadapan Allah. Sampai-sampai sahur Kangjeng Rasul, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Surga ada di bawah telapak kaki ibu. Ayah hadis surga di bawah telapak kaki bapak. Tanggal 22 Desember hari naon? Hari-hari bapak tanggal sabaraha ece? Dayanya ai Jakarta itu adalah ibu kota. Bapak kotana di mana? Di Soreang. Begitu mulia yang padahal di zaman jahiliyah, zaman baheula punten kaum ibu begitu hina. Sampai-sampai salah seorang manusia yang punya nama Abdul Uzza, kantos nguping Abdul Uzza. Terang Abdul Uzza. Ari Uzza teh ngaran salah satu pangeran bangsa jahiliyah. Tina ngaran patung aya Uzza, aya Banat, aya Lata. Berarti ketika ngaran Abdul Uzza
jadi Abdi Naset. Itu Abdul Uzza ngaran asli, asmaka julukanana, panggilan populerna. Kusabab Abdul Uzza orangnya ganteng, sehingga bercahaya, berkobar bagaikan api. Lamun ngaliwat Abdul Uzza, bercahaya. Kusabab berkobar eta Abdul Uzza, saking gantengnya sampai dijuluki ku orang Arab waktu harita Abu Lahab. Parnas nguping Abu Lahab, ibu bapak abdi zaman Abu Lahab. Ketika eta Abu Lahab di saat pas lahirna Kangjeng Rasul, beliau manehna orang yang paling banyak berkorban ketika menghadapi kelahiran baginda Rasul, sampai dia berkorban memerdekakan amat nunamina Suwaibah, yang padahal harga amat paling murah tilu kalian onta. Lamun harga onta 35 juta, berarti harga amat sekitar 100 juta. Pas lahirnya Kangjeng Rasul, Abu Lahab, sahur Abu Lahab, cek Abu Lahab ka Suwaibah, ya Suwaibah, kusabab alo kaula geus lahir bari lalaki. Sabab lamun lahir awewe mah jadi aib ibu. Era tapi kan kata saeutik lamun lahir awewe nu di ruang kerepes, termasuk yang dilakukan oleh Sayyidina Umar. Bakat hubungan eta si Abu Lahab, cek Abu Lahab, ya Suwaibah, fi hadhihi sa'ahe Suwaibah, dina waktu ayeuna kusabab kaula bunga atas lahirna alo kaula anti hurratun, anjeun merdeka. Berarti Abu Lahab berkorban atas lahirna Kangjeng Rasul sarua jeung kan nyumbang 100 juta. Aya kecil nyumbang 100 juta karena muludan? Aya nu nyumbang 100 juta karena muludan? 50 juta. 5.000 aya 5.000. Tapi lahirna Kangjeng Rasul diangkat derajat dan martabat kaum ibu-ibu di hadapan Allah. Matang ibu teh kudu pangsu mangetna kana muludan teh. Amin. Amin. Ya Robbal. Dalam hukum sosial pun ibu-ibu begitu dimuliakan. Baheula abdi nuju budak aya motor GL Pro Pak. Ya, terang GL Pro. Oke, aya motor GL Mac-nya. Ciari Mac laki awewe. Ibu-ibu. Obat nyeri sirah nu tadi param. Ibu apa bapak? Para Mac ibu apa bapak? Mac ibu apa bapak? Mobil Daihatsu nyeun ngaran mobil ngaranna Grand. Nya ibu deui wae nya. Aya Grento. Ayeuna aya motor nu metik badag ngaranna N. Atas lahirna baginda Rasul. Para ibu sadayana musim kuring depi hormat, tasilu amman kotoak, kembali karena pokok permasalahan. Jadilah manusia yang bisa tersenyum sekalipun batur jamedut ka urang. Sebab konsep nyeri hati itu hanya muncul, hanya ada karena ketidakmampuan mengolah hati. Buktinya baginda Rasul, ketika baginda Rasul diludahin, bukan sakit hati, bukan balas meludah, bukannya membalas dengan manggil golok dari rumah mereka jelema anu ngaludah, tapi justru baginda Rasul malah mendoakan, ya Allah, Allahumma hdi qaumi fa innahu la ya'lamun. Ya Allah, berilah dia petunjuk karena dia melakukan itu semua karena semata-mata ketidaktahuan mereka. Artinya kenapa Kangjeng Rasul teu nyeri hati di ciduhan? Kusabab bisa mengelola hati, bisa mengelola perasa. Ulah ngagugu perasaan, da perasaan mah teu bisa ngabedakeun mana nu alus jeung mana nu goreng. Sehingga saur Al Ibnu Hajar Al Asqalani, jadikanlah akal sebagai raja dina diri kita. Yang terakhir, fa'fu amman zalamak. Jadilah manusia yang mampu memaafkan terhadap orang yang sudah berbuat zolim terhadap kita. Dan itu dilakukan kununa minales
les berarti pagawean les teh saya awon kuduna dipikakeul apa diapresiasi dipikanya kuduna ge dipikanya didoakeun ketika batur ngahina ka urang kumacek urang lain kudu dibalas ku ngahina deui tapi alhamdulillah karena ketika orang dihina ku batur itu artinya batur keur mereka alusan ka urang betul istighfar jeri getih tengah penting tobat ke Allah can puguh menang pangampura tapi ketika dihina ku batur dicarekan ku batur dijejeleh ku batur hanya modal sabar dalam hati insya Allah kemuliaan di hadapan Allah dan itulah akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi Kanjeng Rasul mendapatkan kemuliaan di hadapan Allah tidak memperlihatkan seperti Nabi Musa yang bisa memukul langsung mati seperti Nabi Musa nu bisa ngabelah lautan jadi jalan seperti Nabi Isa yang mampu menghidupkan orang mati tapi Allah mengapresiasi sampai-sampai dinobatkan di dalam Al-Quran sahur Allah wa innaka la'ala khuluqin azim Rasul diapresiasi Rasul mendapat kemuliaan sampai beliau menjadi sakasi nyaeta karena nomor kahiji kudu bisa mere kanu pet nomor kedua kudu seuri kanu jamet nomor katilu kudu ngahampura kanu zol siap buktikan cintamu terhadap baginda Rasul jika engkau telah membuktikan cintanya maka Rasul berjanji kalian semua akan bersama-sama baginda Rasul wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.